Dah aing mah pangana barudak kieu teh tariiseun. Waduh palipir bari kayaknya keur alulin. Coba yang nepuk ka bibir. Eh, jangan tadi kurang dengar ieu, dengar. Resep naon nya? Eh, si Aki, ngopi atuh Ki ka dieu buru. Tah ieu kopi na keneh tah. Oh, seperti yang tadi udah tadi kayak ngopi mana sih itu perkara udah kayak celing sorangan lucu dari pegawaian teh. Gimana ngopi aja, udah kayak ngopi ngasaan coba. Sok atuh di dieu gabung ngaropi jeung urang di dieu. Emang Ki kita tadi jangan ngopi di dinya. Budak-budak ngopi segala rupa. Oh, dek kau nu kopi ngopi lah. Udah ngopi di dia. Itu tah kopi teh. Oh, dek kayak ngopi ngasaan tadi kopi ya. Lah. Maafin teh. Nah, asa kosong kieu aing mah kemana ieu kopina? Oh, iya.